Di zaman baheula, hirup hiji budak anu asalna ti putri raja nu ngaranna Dayang Sumbi jeung seekor anjing nu ngaranna Tumang. Anu sabebenerna teh titisan dewa. Maranehna cicing di hiji pondok di jero leuweung jeung cara kahirupan maranehna nyaeta moro sato. Dina hiji poe, Dayang Sumbi minta ka anakna supaya mawa jantung rusa bade tembongan ku Tumang. Sanggeus sababaraha lila, aya hiji bagong nu ngalangkung. Tetela eta bagong teh babaturan Tumang. Sang kuryang nembak bagong eta, tapi bagongna lumpat jeung nyumput. Sang kuryang teh terus nita Tumang pikeun moro eta bagong. Tapi Tumang embung. Keuheuh sang kuryang teh kaaja nembak Tumang. Ku panahna nepi ka maot. Sang kuryang lajeng nyembelih Tumang sarta mawa jantungna ka Dayang Sumbi. Nyebut yen eta jantung teh hasil buruanana. Dayang Sumbi curiga jeung sabebenerna nyadar yen eta teh jantung Tumang. Kalaparan ku amarah, Dayang Sumbi ngagebleg sang kuryang ku sendok sayur nepi ka nyeksakeun bareuh dina sirahna. Geus kitu manehna kasedih sarta neneda ka Gusti supados dipertemukan deui jeung anakna. Tahun-tahun lilana, sang kuryang jadi lalaki gagah jeung kuat. Dina hiji waktu, anjeunna tepang deui jeung Dayang Sumbi. Anu tetep katingali ngora tur endah. Maranehna teh teu nyaho yen eta teh indung jeung anak. Nepi ka sang kuryang boga rasa cinta ka Dayang Sumbi. Nepi ka hiji poe, Dayang Sumbi ningali ciri-ciri nu aya di sang kuryang, utamana bareuh dina sirahna. Manehna kaget, sadar yen eta teh putrana sorangan. Pikeun ngahalangan perkawinan eta, Dayang Sumbi masang syarat sang kuryang kudu nyieun bahtera jeung bendungan gede dina hiji peuting. Sang kuryang nampa tantangan eta sarta minta bantosan makhluk gaib. Ningali yen sang kuryang ngagunakeun ajian gaib, Dayang Sumbi ngibarkeun sampingna supados langit katingali geus caang siga geus isuk. Sang kuryang sadar yen ieu teh akal-akalan Dayang Sumbi. Kuhul manehna tajong eta bahtera nepi ka ngabalikeun. Eta bahtera nu ngabalik teh lajeng jadi gunung Tangkuban Parahu. Sang kuryang terus ngudag Dayang Sumbi, tapi tutungna maneha leungit dina alam gaib.